Harga kebutuhan pokok masyarakat di Pasar Soreang, Kabupaten Bandung, mimiti nyirorot. Satu tas sebulan katompernakeun harga na ngajawol. Sawatara kebutuhan pokok masyarakat anu turun nyaeta cengek sarta bawang beureum. Eta pedagang miharep hargana bisa salawasna kariksa, sangkan oplah daganganna sabihara sabihari deui. Harga komoditas sayur di Pasar Sehat Soreang, Kabupaten Bandung, mimiti nyirorot. Beki turunna harga teh karandapan ti saprak ti lupoe katompernakeun satu tas mang bulan-bulan harga komoditas sayur apung-apungan. Dinamprona cengek beureum anu samemehna nitih 80.000 sakilo, kiwari hargana turun tepi ka 35.000 saban kilona. Nyirorotna hargaan teh ngabalukarkeun oplah padagang sabihara-sabihari deui. Untuk harga cengek merah sekarang udah lumayan turun dari harga sebelumnya yang di kisaran 60-80, sekarang udah turun harga jadi 35-40. Jadi lumayan agak jauh turun. Eta pedagang miharep hargaan bakal tetap stabil sangkan oplah dagangan anak mucekil deui. Rezitia Prasaja, Bandung TV.